ongkoh pahit kan TK, tapi kita kawin kan bagi TK. Gajinya mah teh hujan, nggak ada gabungan di salam tengah warok, mending dikawin ya. Itu aja hujan. Ngurusin yang Ayah jelma kapungkur lengit muning. Datang ke dukun, ke ajengan dukunnya. Ajengan abet lengit muning, cing kira-kira cing muning kaya kene atau bakal pernah naik moal. Cek ajengan ayah muning mana teh malah keur ngajuru cenah. Ngajawab tah sinoe kami teh, da muning abi mah awewe lalakina cenah. Nah, bagi ngajuru cenah. Da lalakina muning abi mah. Pan ngajuru aya rupa, aya ngajurukeun budak, anak, aya keur ngising. Jadi keur ngising muning mah. Ajengan bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi fadala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu ala Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi al-ulumi wal hikam. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ya al-haqq wa jahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa nazzil minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu dzalimina illa khasara. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hadirin kaum muslimin yang bahagia, alhamdulillah di Masjid DKM Asy-Syuhada. Asy-Syuhada. Hah? Hah? Tinggal masjidnya. Asy-Syuhada diadakan peringatan Maulid Nabi. Anu maksudna ngabungkeun ka Kangjeng Nabi. Ya salancana ipamaksadan desai desatik kesikona perjuangan perkorbanan nu dikerahkeun kangge ngajrung laku kana kalancaran ipamaksadan. Panitia penyelenggara oge dukungan para pemuda disetujui ku ketua DKM, tapi disepakati ku ajengan setempat. Alhamdulillah tiasa lancar, mudah-mudahan baik. Rupa-rupa nu parantos dikorbankeun ku harta tanaga kurung empotan hiji sing ditampi ku Allah. Didamal amal al-soleh kalawan ikhlas oke sing kepenak pahlana ke DP kiamah di dunia lagi nih muka kalau sing diganti dari kalawan pengganti nu berlipat ganda
oge pengganti eta ulah ngaganggu kana ganjaran akhirat amin ya rabbal alamin. Tadi saya ngajunglah kode simkuring ke ahli kubur anu parantos ngancik dia lambarja khususnya ahli kurang dia terutama kesepuhan almarhum anu ngadikeun ieu pasantren ketua DKM sesepuh kapungkur oge ka backing-backingna anu sadaya parantos ngancik di alam bajas simkuring doa mudah-mudahan ahli kubur anu geus ngancik di alam bajas upama aya dina rahmat Allah sing ditambih-tambih rahmatna upama aya dosa musan diampura bukan dosa sing diampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kalayan di kuburna atau sing aya dina patamanan surga dijauhkan dina kedukan neraka. Jadi ringkas nama mudah-mudahan ahli kubur anu geus ngancik di alam barzah sing bertahan di kuburna ulah hayang kadunya deui dari nyawan kadunya oge kasinan batur mending sing bertahan di kubur kan isukan pagato kurang anu masih kena aya di dunia sing kuring ngadua mudah-mudahan kurang nu aya kena di dunia sing dikuatkan iman Islam eta sing kabawa maut kadua ulang sing dipanjangkeun yusa bari cager badan katilu sing barokah kasab tukang dagang tukang tani buburuh bisnis jeung sabangsana mudah-mudahan diberokahkeun ku Allah sing raja rezeki saeutik anu matak mahi loba bali walata tur dianggo ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Oke atuh ngadua deui mudah-mudahan urang kalih nuker sakola nuker masante nuker usaha di mana beayana doakeun putra-putra urang teh sing hasil maksudna di masa depan sing jadi bahagia masyarakat manfaat ku Allah manfaat manusia kalawan putra-putra urang sing pikabugahan anu janten ibu ramana amin ya doanya yang kuring rada dipanjangkeun ngadoa dari ngaji mah para bapak teu panjang data dege buka sarung balik di payun pantos sekat ngaji mah matak sim kuring pamanyang dua teh semata-mata ngaji teu pati manfaat ge sugan aya doa mah geus pasti dijabah hiji urang mengpeung ka babatur kadua ieu waktu geus penting ieu doa deket ka dijabahna mudah-mudahan doa sim kuring sajan kuasa sunah muga-muga dijabah ku Allah amin ya rabbal alamin. Namun masing-masing antos paripun para bapak dina ati sinubari para gangaduan maksud anu sae mudah-mudahan maksud anu sae nu diidem-idem dina ati masing-masing muga-muga maksud urang sing dijabah ku Allah anu buka hutang sing kabayar hutangna geus kabayar hutang atuh ngayuk deui teh atuh anu geuring sing ngadamang nah bu nu geuring sing ngadamang atuh teu damangna upama boga dosa sing jadi kiparat dosa upama teu boga dosa sing diluhurkeun derajatna amin sajabat kitu urang ngadua di Allah mudah-mudahan beuh aya urang kalih istri anu parantos ageng di acan aya nu narosan mudah-mudahan sing geura enggal aya jorona ini cocok yang kahayangna anu rana kolot rana ora mudah-mudahan sing payu deui nah kenapa ngadua mah ngadua we dari ijabah atuh rana kolot sing mana aki-aki atuh rana ora sing mana duda kitu we dua mah kasih kowe mah itu aslinya parantos sepuh sim kuring teh para bapak sering ka dieu kapungkur nuju ngora ayeuna mah geus kolot tos tincak kana yusaa kepala tujuh ya kolot kitu mah ya jadi umur teh geus umur sesa nu abi sim kuring ayeuna mah dina sasi raja mulut teh geus teh payu geus kolot bener berat ngora ini mangga anu kasih capetan jag tenaga gede mangga terus kene ku berat ngora dah sing kuwi mah dipaksa-paksa ge geus golok
ari umur mah jeung abad geus kolot tapi ari kahayang mah ngolat keneh gitu. Ngolat keneh kahayang mah asal umur 15 tahun keneh gitu. Kahayang nyandung saya kapalawan ngan kekuatan seuing deui itu hawana da pokok ari hawa mah geus aki-aki ge teu ngolotan sote awak ngolotan sote umur ari hawa mah jeung tulul amal terikeun ngolotan ngorawean jeung langka eta jelema di mana-mana geus salat hayang teh paeh asa langkanya urang geuring lipuh bari geus kolot datang ka dokter teh hayang cager hayang paeh tetepan hayang cager teh mung paeh tapi itu karena poe bawa yang aneh bahwa saya Allah teu ngabejaan waktuna karena maut kunaon Allah teu ngabejaan waktuna maut ya teu kanyaah ka urang kanikmatan ka urang pangna Allah teu ngabejaan waktuna maut lamun heug mah maut dibejaan waktuna satahun deui we Mang Haji satahun deui bakal maut cek malaikat geus datang sok satahun ngadang-dang acan maka siwaraan sare moal tibra ninu moal ngeunah pemenyeun budak kituna maka siwar kunaon euy mah tibra deka inget kalau belakang teh paeh satahun deui si malaikat dia kitunya mata Allah teu ngabejaan waktu maut dia teh hiji kanikmatan ka urang saraya atuh ka urang jadi kan urang mah maut teh hayang urang datang waktu datang mah terikeun datang hayang-hayangnya mung ulah da geus waktu datang teu beunang ditawar maut mah eueuh ngora eueuh kolot di mana maut geus waktu datang teu beunang ditawar wayahna maneh kudu maut geus waktuna mata para ibu mangga para bapak nya bari iraha atuh maut tersimpun kinya geus kolot masih sok ngaduang keneh Allahumma tawil umurona teh baca keneh namun teu Allah qasir umurona tawil umurona baca teh nya tah maot teh panjang keneh hawa mah kitu tapi geus waktu nama eta ge simpul insyaallah karena urang mah kedah persiapan naon tibeukeun maot sakitu wae beurang penting naon tibeukeun maot nya kedah eling kana maot jeung sing loba bingung urusan akhirat sabab lamun bingung urusan akhirat cenah sok saang hate hamud dunya zulmatun fil qalbi wa hamul akhirah nurun fil qalbi itu bingung dunya mah sok poek hate tapi bingung akhirat mah sok caang hate mata kurang kedah bingung teh nomor hiji urusan akhirat dunia mah kumaha urusan we ngan penting dunia oge penting ke dunia penting dah ke dunia atuh dunia penting dah urang ke dunia da agama ge moal bisa ngabangun lamun teu make duit terusnya ya masjid geus eueuh ya can kate beres kurang dunia lino ya mutak penting orang loba duit da lo teh nyarang hei gue cek boga dunia sugan sadunya aku solangan kan gue dari salam ku Allah agama mau bisa ngabangun mun teu make dunia ayeuna para bapak masanten sakola teu make dunia mau bisa langsar mau bisa lulus masanten ge biayaan gede ayeuna mah komo lamun masanten bari sakola gede biaya teh mata lamun teu boga dunia mau langsur mau bisa laksana mata penting urang boga dunia dulu tak sing baduana we minta dunia kau tak urang goreng-goreng teh kana dunia teh butuh aja pasti mah teu anti mata tiba lagi an KTK asboting pekanya yang penting nama malah dunia pekanya kita gitu kayaknya
Dasar bingung atuh kapung sing kuring teu ngorat keneh. Budak Badung kan baik TK kalau KTK teh carekan ku euy baheula. Dayus jeung sabangsana. Yang disebut mah geuning, aya ajengan buntang banding kana TK. Ari lila-lila teh ajengan teh kawin kan balik ti TK. Apun ajengan teh ongkoh pahit kan KTK, tapi eta kawin kan balik ti TK. Da ajengan mah teh hujan. Nggak ada gabungan di salam tengah warok, mending dikawin ya. Itu aja hujan. Ngulusin yang lebih baik kalau Ajengan bisa hujan. Di ngaco lagi punya supaya itu ajengan mah. Tak pungkul para bapak ya ajengan sok ngadukun. Dan ada payu mah ajengan ngadukun teh. Paling payu ayeuna ajengan anu ngadukun, payu teh. Da soalnya bohong ai dukun mah. Da poh dikira-kira ngongkong teh. Sesebutan dikira-kira datang yakin sama nyawa tu kana barang lain mah teh Allah. Sok dikira-kira ngan kelihatan mung diserahkeun betul teh. Sanajan bohong oge. Aya jelema kapungkur leungit muning. Datang ka dukun ka ajengan dukun teh. Ajengan abdi leungit muning, jeung kira-kira teh muning teh aya keneh atau bakal pelak naik moal. Cek ajengan aya muning maneh teh malah keur ngajuru cenah. Ngajawab ka sinu kami teh, da muning abi mah awewe lalakina cenah. Nah, bagi ngajuru cenah. Da lalakina muning abi mah. Pan ngajuru aya rupa, aya ngajurukeun budak, anak, aya keur ngising. Jadi keur ngising muning mah. Asa ajengan bisa. Kudu kitu ini ngerahu tahu saya ngopi eta mah mangawai ada lengkah ajengan mah kumaha wae mangawai asana ka lusa mun ngabohong tong bade teuing kitu nya ayat teh luhurna. tah ku kitu na mudah-mudahan nyuwunkeun ka Gusti pe sanajan urang teu nyaho kana waktu maut tetep urang muga-muga umur sing panjang bari cager badan cukup rezeki bari aman amin ya rabbal hiji urang teh kudu sehat kudu aman jeung kudu cukup rezeki gitu jadi aman tah dalangka jelema hayang teu aman bener nya hayang aman lah hewan mudah-mudahan orang sing aman kaduana urang sing sehat urang aman tapi teu sehat urang cager jeung metoha teu goreng jeung indung bapa teu goreng jeung tatangga teu aweun jeung pamarentah teu goreng tapi geuring saumur umur ye huntu sisa benar teu tuh ayeuna urang aman cager awak ngan hirup kurang pagawean tukang jajaru ka batu goreng cenah nya mata menta teh hiji menta aman kadua menta sehat katilu menta cukup ti Allah dalam kajian hayang teu cukup hayang cukupnya para ibu yang cukup bu hayang cukup tuh ya mudah-mudahan terus saya karena peringatan mau diambil terus panjang tadi kubu baliknya sing kurang ngawang-ngawangnya ya kamu nakal kamu lagi ditampilkan mati terus kamu nakal kamu bohong aja nggak ditampilkan sekali bohong benar kata mah sarwa mengkolna disebut hari sadaya iya kurang sadaya datang karena pengajian nu maksudna hiji kurang teh hayang ilmu kadituna urang teh hayang ka surga. Bu hayang ka surga teh? Hayang ka surga teh? Geus nyaho surga can. Kabeh. Kira-kira we cek pejana aya surga. Nya urang kabeh ge kulantaran surga teh tempat rahmat Allah, tempat kaliran Allah, tempat kanikmatan urang teh nu matak dak ibarat teh hayang ka surga. Hayang ka surga. Tetap orang sok datang ke pengajian hayang ke surga sok sholat berjamaah hayang ke surga sok barang bere ke batu hayang sok ngaluarkeun zakat hayang
kurang sok naik ibadah haji hayang, tak itu bagar kainung bapak hayang, tak itu. Para bapak sadaya cing ari surga mahal atau murah? Hah? Murah mahal? Murah. Alhamdulillah. Surga temu ari ka neraka hayang teu ka neraka? Hayang ka neraka teu? Geus nyawa neraka? Teu acan. Yang beja nya. Sanajan urang karek nguping beja tapi geus hakul yakin urang percaya aya neraka. Iya para bapak surga jeung neraka di dunia bisa diperjuangkeun. Jalan kana surga mah murah, jalan ka neraka mah mahal. Jalan ka surga mah murah, jalan ka neraka mah mahal. Tuh. Tahu jalan ke surga mah murah, jalan ke neraka mah mahal. Tuh. Mata cek hadis anu sok pada maca al jannatu huffat bil makarih wan naru huffat bis syahwat. Ringkasna surga mah murah, neraka mah kitu teh ringkasna mah. Jadi Allah para bapak sadaya hari mingguan sok mayar tara. Berarti murahnya. Mingguan sok mayar. Lain udunan nomornya kalau pakai bisa tiket. Saya bukunya murah. Apa ini karena mingguan teh dek tolak ilmu, teh jalan ke surga. Tidak marartum bi riyadatil jannah farta'u. Di mana anjeun ngaliwat ke kebun surga kudu ngincar dirinya hartosna sing daek datang ke kebun surga. Mana disebutkan korban kebun surga di dunia teh majalisul ilmi wa majalisul dzikri. Tempat ilmu, tempat zikir eta teh kebun surga. Di dia kakumbi gusim kuring aya mingguan teh aya. Aya mingguan pamagat. Aya mingguan istri. Loba nu datang loba nu henteu. Hayang ka surga teh bae. Kok hayang ka surga teh mingguan teh. Jadi aneh dia mah teh. Murah. Nah, ari kamari geuning di si ujung pengawasan lagu Ibu Lesti. Nguping teh teh. Ibu Lesti nguping teh kamari. Ibu Lesti nguping teh. Masalah ibu ka itu teh. Eta jelema buat hese ngaliwat. Jelema ribu-ribu lagunan angan ukur 5 dibayar 200 juta. Mau tetap jangan kan ada begitu tadi entar itu saya katakan mah karena tuh ini umum naik dari soindoi itu yang diwali mah baik-baik dari soindoi ibu teh dengan sentimen kita yang perlu naik dari sini balik ya metak naik tadi atur lain masa ngan sidik itu tempat maksiat lain ibadah tapi itu pamun karotan. Tapi arikan Lesti memberikan ribu-ribu jemaah datang arikan pengajian. Wes pada umumnya. Saya percaya siga murah ke surga teh, tapi kebuktian langkah kuat. Jalan ke neraka mahal, tapi loba nu kuat. Naon sababna? Sabab ari jalan ke neraka mah sanajan mahal oge akur jeung kahayang. Ari jalan ke surga mah sanajan murah teu akur jeung kahayang. Beres gitu. Akur. Oh, itunya. Saya patak namboskeun ka Kang Nyi Rasul, Gusti naon ari harga surga larkul hawa. Sakitu bae. Harga surga mah ninggalkeun hawa nafsu. Perangan kahayang di mana-mana kahayang teu akur jeung agama eta kan hadi perangan. Eta teh harga surga begitu teh. Nah, mutaki bari lamun teu dicaritakeun para bapak sok bisa asa bener lain naon eta. Ari dicaritakeun mah di mana digawe teh meureun boga rasa salah kitu teh.
mata kada sing kana pengawasan gitu ngarah nyaho alus nyaho goreng teh kusabab hasil pengajian tuh nya ayeuna para bapak lamun di Jampang ieu geus usum konkur ya konkur apa teh konkur Pak apa konkur kalau sok banyak akan baik itu nama akan baik kan tobatannya itu sama teh korbun teh para bapak bisa disebutkan maisir nah sebabnya sebab ari konkur mah rugi saurang untung saurang lamun untung anu boga empang rugi anu ngusir untung anu ngusir rugi anu boga empang majaratana dari marido padarido cenah waduh teh sim goreng kapungkul di daerah sumur ya aya nu kongkur aya nu boga empang teh haji pangkatna teh aya sate acan kongkur teh di Paraban heula laukna teh subuh-subuh di Paraban teh nyaho naik musuh atuh nu musuh teh meunang da laukna di Paraban heula kun bokana aya geus bayar kabeh mun geus bayar selesai eta balikna ongkos hidup padarido eta balik nunggu teh wah sadek teh ngomongna haji sote huluna bukti mah tukang nipu haji goblok gitu ongkos hidup padarido jeung sia mah tah badenya nu mata eta geus asam menang malah jika aya lauk halal diharamkeun lauk menang muri mun hakan sing pohorikanya ieu mah dipelakeun deui hei diusepan masing-masing eta lauk teh asal halal jadi haram katna teh eta asa alusnya da aku jeung kaha kaya tadi ya dadi bakal ka neraka mun tobat makanya riba maisir lamun urang ngagorengkeun kana mabuk da ayatna mah eta keneh innamal khamru wal maisiru sanyana mabuk jeung kongkur rijsun min amali syaitan najis tina pagawean setan kata begitu ayo beuri ngomongnya baik tuh yang ini tuh kumai nah ini kudu kitu atuh ini aja kudu amisnya para bapak nama tong salat da Allah nyadiakeun ganjaran keur utara salat ngareunah teh anjeun jadi kudu kitu lain ngaji kita doang malah ibu yang mah dimenangkeun tek wae dek jina teh jeung inung jeung ngetoha jeung lut beun eta mah jina tek wae kayaknya malah Allah ngajadiakeun cara moal doraka ngaji lain tah itu sok ayamnya tapi sanes bari kitu dari sikona ngaji mah kitu ngan mudah-mudahan itu sing aya manfaatna nu jadi pokok urang sing menang taufik ti Allahnya dituduhkeun kana jalan bisa nete teraje nika kamalan nu dipikaridok ku Allah subhanahu nah mata para bapak ayeuna didirikan budak ora aya santri salafiyah aya santri modern aya pelajar gitu ibu sekolah teh lamun santri salafiyah anu ngaji ungkut teu dibarengan ku sakola baheula tah aya zaman sim kuring tah eta mah hese sakola teh anu datang ka kampung-kampung sakola di satang belum teh aya di sim kuring mah di aya sakola di Cianjur di Bandung di Sinangbarang aya teh tadi sim kuring jauh ka Sinangbarang teh talakon 12 jam leumpang teh kudu sakola ka Sinangbarang anu ripuh ieu mata kudu sakola ya, ayah santri modern, ari santri modern mah santen bari sekolah. Ayeuna paling seueur santri teh mah santen bari sekolahnya, kernya penting menurut mana? Mah santen penting. Da moadekeun bataheun cicing di paimaran, mun lain kaluaran pasantren. Di Tangeung para bapak kaum Tangeung ayeuna teu aya ajengan imamna teh tukang baso tama bongkor tukang dagang tama teuing ajengan asli mah imam kaum teh teu aya tos maraot magi sebagian besar
geus ampir teu aya kaluaran pasantren paling aya ustad kaluaran sekolah. Betah keseueuh anu betah di Paimaran paling betah di imana sholat unggul sholat aja kenceng hayang gerak geus bulu-bulu tegedan ari kaluaran pasantren mah sok betah di Paimaran biasana ari masjid di alus-alus anu betah di Paimaran geus eueuh ari kumaha ya nu matak penting kudu aya anu masar keur ngabina masjid cicing di Paimaran sekolah kudu aya sebab mun teh budak sekolah hese nengan pinuraheun da lurah jeung camat mah bedah kaluaran sekolah kajeun mata kajeun ulah susing goreng kan yo santi salapia baheula sok ngaku goreng budak sekolah ai barang dipikir aya meuring manfaat kabeh da dunia kedah dibina ku bagian urusan dunia akhirat kedah dibina ku bagian urusan akhirat ajengan tukang ngabina akhirat pemerintah tukang ngabina dur tuh mata urang hayang selamat dunia akhirat cek uing ye lamun urang hayang selamat di dunia bu kedah turut ke pemerintah lamun hayang selamat di akhirat kedah turut ke ajengan karena itu kita ngomong harus goreng cek uing malu saya ngomong teh batak dia omongkan ya harus cekuing lamun urang hayang selamat di dunia kedah turut ke pemerintah sanajan ajengan turut ke pemerintah ari hayang selamat di dunia mah almarhum pun Bapak Simkuring para Bapak Kapunggur tahun 48 pun Bapak Simkuring sok disebutkan ajengan jangot pun Bapak da jangotan di kadada jangotan panjang Bapak Simkuring tadi keruk jangotan ketika maut oge betak Simkuring mah teu kuat nututkeun kolotnya kuat teu kuat ningu jangotna teu kuat aduh ningu jangot mah sunat lain jadi mun urang ningu jangot sunat keur sare keur rempang keur dahar terus si menang teh jalan ningu jangot mah da teu kuat lain mah ningu jangot teh dah diteuteut teh panjang teu pikir manggis bodas sarwana tunggu jangutan kaduana kantos aya ajengan jangutan pidato aya jelema ceurik ngagukuk ai mah kunaon make ceurik kata ajengan ngajina jangutan mah make ceurik maneh inget kuing teh euy leungit me teh jangutan ningali jangutannya ingetnya me saeuing teh oh gitu ya sih ceurik ingat me anu le jangutan lagi tah Bapak Simkuring tahun 48 kantos ditawan lamina gen bulan ditawan malah seut ajengan dibunuh waktu harita akibat menentang ke pemerintah waktu harita aya isu-isu situasi hayang malawanan pemerintah Indonesia terakur jeung Pancasila akibatnya ditawan baru tunjung ibadah ditawan tanya maka lamun hayang selamat dengan mah turute ka pamarentah lamun pamarentahna teu berbelakangan jeung aturan agama gitu teu aya teu pemerintah berbelakangan agama teu aya teu aya mana pemerintah di urang sugan teh halajon teu ngan teu nyara munggu teu mapek wae kayaknya tanya para pemerintah teranyang sholat tanya ngan loba pemerintah tara sholat sakit tunggu teh nyara matara teh ayanya di undang-undang pamerang teu aya nu berbelakangan jeung agama malah perkawinan pan diatur ku pamarentah bisa salah kawin bisa geus can biakidah geus kawin geuni bisa kitu kalian teh kamari mak Simkuring ngupingna mobil pun anak teh persikah deui apa nanya keneh ceuk saurang teh berencar teh kieu cenah idah mah beudang ku duit tadi kitu teh betak diatur poe aya di undang-undang pertikahan kudu make pamarentah kawin ngarah bener supaya selamat di dunia lina waktu ngarona da Simkuring di imah masuk ngarona
Cek pantah bayar PBB, dibayar uing mah. Datang kembali punuh orang kali ya. Yes, PPT saya jangan bayar. Sabaraha 70.000 bayar hari kaki jungkut balik. Tong ya tinggi bisi sangat ya uing. Dibayar dulu uing mah. Tak wajib berhang sama dunia uing mah.